recomendar, não é? Manjangannya, tangganya, oh, nangkal gitu. Ya nangkal, nangkal. Bukan seberapa tahun gua. Ada anaknya mana kenapa? Stekan. Oh, stekan am? Mm-hmm. Babarik itu? Babarik itu alakaran. Oh berarti babarik ngaruh anak. Mau dibalikin jadi bi. Setelah saat. Dah, iya mungkin pemotongan nukah orang gende, nyak. Nukah luhurna. Eh lain itu nomering kata kali aja arek diurus ya kali aja ya ah tamang geus alus di dieu iya kan bae arek mah itu nah berenuk non eh nah sih eh, alah kemeng dolar itu teh ya non teh iplik kiara iplik oh nu beureum nya nu beureumna dauna pucuk merah lain lain napuk. Hah? Kuat napuk ieu. Aya nu pantas di tukang, aneh aing. Yeah. Nggih. Aya nu pantas di tukang, ari nu can eta di hararup. Alhamdulillah, daek silaturahmi mah menang oleh-oleh euy. Kali age akar oranye.